Seandainya aku dapat bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu. Pan itu mah nelpon. Iya mah tepung, Pak. Mereka ngararacok, alo dianggap RT di telepon. Bapak MUI membeak dengkak, ngadoa ti subuh nepi ka asar, ti asar nepi ka isa, ngadoa nepi ka hese bebeakan. Si Eta nyiap ti kenca teu make wisti di telepon langsung. Mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan. Yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. TNI, coba ku kiai. Unang. Kurung bae unang RT bari mau proposal masjid. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria kanca. Lamun kabeh jelema boga bismillah batal, maka nu disingareupan ku awak urang teh salahna batur, lain ngahargaan benerna batur. Mata kuring ceramah sajam dua jam, jelema nu goreng hate lain deuk nempo kana alusna, tapi hayang lalajo kacaletot basana. Well, tah. Tim mimiti kades, camat, bupati, gubernur, lain sasaha mereka itu lamun tanpa dicoblos ku rakyatna, lain pejabat lamun rakyat anu tenang tu kenana. Matak sanggeus jadi turun atuh ka rakyat. Oi cinta aya jamaah pangajian anu malam Jumaah sok yasinan, anu malam Minggu gening marhabaan jeung barjanjian. Dan abdi mah cenah seueur, cing teu kumaha sifatna Kaneng, osok barang bere. Nyeh, pangajuan ari ukur pa alus-alus baju, ukur pa hade-hade tiung, eusi ngaji mah wadul wadul, hampura butong kasih geung lain ceuk urang ceuk si itu tah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta memaksakeun. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Bismillah panjeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah, nu ngaguruh dina kolbu, tumaretes kana hate, tumali kana jajantung ati. Diwowoh ku alhamdu nu jadi panundung rambu, nu pajajat dina angen nyapukeun ria jeung sumah, nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panas tren dudupak sareng lurumpak iri dengki nukumaki dina ati sanubari. Dipiri ku dua kalima syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang. Cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejahusu nuturken galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa, nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu Maha Ngatur dihandap miwah di luhur. Mikanya kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor ka junjungan urang sadaya, contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu beurat kana salat nu teu hayat kana zakat, ka para tabiin tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekel sunnah, ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana, teu unggut ku kalinduan, teu kedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Para asatid asatidah, qori-qoriah mubalig mubaligoh, hormatin simkuring guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuh lembur ti kawit Bapak Kades, Bapak Kadus, RW, RT, DPD, Lebe, tur LPMD.
Luran cage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB. Anu hormateun sim kuring. Ibu miwah bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dingding papak sarua ulah deuk ngabeda-beda. Ibu hadir ka ieu tempat tangtu boga maksud nu dituju boga maksad nu diseja nyatana rek pangaosan. Moga-moga pangaosan sing hade pangaosna mugia pangajian sing alus pangajena. Sebab nungaran hirup tong ngarep-ngarep urang diajian batur lamun urang teu bisa ngajianan batur. Tong ngarep-ngarep hirup urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun hirup urang teu bisa ngahormat batur. Matak hakekat nungaran hirup batur teh kumaceuk urang. Nah ceuk Ustad nyarita kitu sabab kuring sadar yen kuring beda jeung batur. Tadi oge ceuk pangatur laku pangjajab acara gambaran Ustad mah udengna badag gamisna ngangsar koroyol kuring jiga ojek online. Ieu teh ujian keur bapa, ieu teh ujian keur ibu, yen hirup jelema boga panon cantang tu bisa nempo. Boga hate cantang tu bisa ngarasa. Boga otak cantang tu bisa mikir. Maka keukeuh nu ngaran manusa butuh ku Allah azza wajalla. Sahingga panon anu ieu panyakitna dua rupa, kahiji nunutan kadua sare. Matak lamun lalajo entong loba teuing ngagunakeun panon nu ieu, tapi gunakeun panon batin nu saenyana. Sabab panon ieu mah hiji sok nunutan bapa mawa duit 111.000, nu rek diasupkeun kana koropa kuring yakin nu 1.000, ai teu nunutan datang angka hiji katempo angka 0 teu kadeuleuh. Korobak datang geblus nu 100 disigeung ku DKM hade cenah mane impak aing teu sadar jeung aing sidik 100 nu lapur. Balik ti masjid ditanya ku pamajikan, Pak mana keur beas nahuleng harita keneh? Naha sabab nyesa duit 11.000. Istighfar ongkoh astagfirullahaladzim kunaon bapa istighfar, wah mah cilaka sodakoh dianggap cilaka. Kunaon sok bebeja cenah ka emak bapa teh kalepasan jurig tadina rek ngasupkeun anu 1.000 tapi bapa nunutan ngadon geblus nu 100 kumaha pamajikan ceuk aing ge eureun ka masjid teh tayeu nunutan. Kadua panon ieu boga panyakit sare. Lain maksudna sare datang peuting tangtu tunuh eta mah manusiawi tapi kade jelema sok sare panon batinna. Yenit poe Jumaah dekul batur ngahotib si eta sare, batur wiridan si eta sare, batur ngadoa si eta sare, bubar ti masjid si eta nu bakal ngomongkeun masjid eta. Teu hayang cenah Jumaahan di Ciamis. Naha deh Ustad geus sarsat kitu. Juga gampang nyalahkeun batur ari ku panon ieu. Lacing teu palebah mana sesatna mah nya cenah Jumaahan eueuh khotib eueuh khutbah eueuh wiridan. Ditanyakeun ka Bapak MUI, kapun Bapak ka MUI, bener di dia ya Ustad sesat Jumaahan eueuh khotib eueuh khutbah, ceuk saha jang ceuk situ, ceuk Bapak MUI tong dianggap jang. Naha tibarang datang nepi ka geus Jumaah molor sia teh di jero masjid. Naon maksudna eta sare? Sare panon batin. Jelema nu sare panon batinna beunta kana kalakuan batur nyaho kana kagoreng patutan batur akrab jeung ka teu ceurgan batur tapi si eta teu apaleun kana kagoreng patutan diri sorangan sehingga amal leutik asa aing panggedena batur dianggap salah kabeh. Well ta. Karasa meureun. Mata gambaran hirup lalakon hirup panon hate nu kudu hirup mah. Sabab manusia dibagi dua lahir jeung batin. Maka dunia ogi dibagi dua, dunia jeung akhirat. Maka kahirupan bapa ge aya dua, bener salah, daek kedul, alus goreng, gerat teleg ku sararea, entong nuding batur, salah jeung bener pada-pada mika boga, bener? Nah ieu teh nu hadir teh malaikat lain saha atuh jelema kuring sadar ngaran jelema aya bener jeung salahna maka gera eureun nyaritakeun salah batur sapanjang bapa osok salah jiga batur. Jigana ieu ceramah kahartian beda ungut-ungutan. Matak bejakeun ka jelema nu sok loba nyalahkeun batur na ari si laing malaikat anu tanpa salah. Sabenerna jalma nu bisa nyalahkeun batur dirina geus ngarasa bener. Naon ngaranna eta? Sombong disebutna. Kade pakudu apik kieu. Urusan salah jeung bener pada boga, daya kedul pada boga, alus goreng pada boga. Gera sok ngaku, bapa osok bener? Osok salah. Gera eureun nyaritakeun salah batur da bapa ge eta ngaku osok salah jiga batur.
Osok ibu daik. Osok ibu ngedul. Gara eureun nyariteken kedul batur da ibu ge geuning osok kedul jiga. Ternyata pak lain salah-salah teuing batur, hakikatna mun urang bisa nyalahkeun batur, urang ge cantang tu bener. Hakikatna lamun urang nyebut goreng ka batur, urang oge cantang tu alus. Tapi sebenerna ku daek nyalahkeun batur, dirina geus ngarasa pang benerna, ieu masalah anu pang gede-gedena. Aleh, da ieu teh pengajian teh bari ling bari lanang ongkos sirahna teh. Bari mikir, Pak. Gitu tuh. Gerakur-akur ngaran hirup, pedoman hirup agama Islam adalah Quran. Ngaran-ngaran Quran kawangku ku 30 juz 114 surat, 6666 ayat. Bisi hayang apal bapak kurangna, bisi hayang apal kuring kurangna. Tong boro jeung 30 juz, tong boro jeung 114, tong boro jeung ribuan ayat, jeung sa ayat sa jelema nu geus mampu ngamalkeunana. Hidup maung. Asli. Mana bukti? Bapak bisa bismillah, kuring bisa bismillah, naha kahirupan kawongku ku ilmu bismillah? Henteu. Bismillahi kalian nyebat asma Allah Ar-Rahman nu Maha Welas, Ar-Rahim nu Maha Asih. Lamun jelema boga Rahman Rahim nyatu ngahiji jeung hatena, batur labuh ditulungan, batur susah bakal diragangan, batur salah moal pernah nuding kana kasalahan. Rahman jeung Rahim sabejad-bejadna kuring, sagoreng-gorengna bapa, Allah masih kana mukakeun lautan hampura keur awak bapa jeung awak kuring. Itulah Rahman Rahim Allah. Naha ari urang anu salah bet ngewa, ti iraha urang boga SK jadi malaikat. Asli ieu pengajian kabeh geuna bari mikir atuh heueuhnya euy. Bener pan, Pak? Geura sok tanya mah tak teu ngelanya batur, tanya mah awak sorangan. Man arofa nafsahu faqad arofa rabbahu. Jelema nu wawuh kana dirina maka wawuh ka pangareana, deuk wawuh ka Allah kumaha unggal poe wawuh jeung ka goreng patutan batur sahingga dina panon teh nu salah teh batur. Tiraha urang deuk balegna hirup kitu. Kades disalahkeun, kades tocrog, cobaan ku si lain jadi kades bengek. Sabab Allah milih hiji jelema eukeur jadi, artina aya amalan eta jelema nu disumputkeun hareupan manusia tapi nu apalna Gusti Allah. Bener ya, Bu? Bapak TNI ku Allah dipilih boga jabatan jadi TNI, kuring yakin aya amalan bapak TNI anu manusia teu apal, cukup Allah nu apalna. Itu mah privasi seseorang. Matak lamun hirup hayang maju, lakukeun amal anu batur teu apal, cukup Allah nu apalna. Lamun bapak hayang dipilih Allah, lakukeun amal anu cukup Allah nu apalna. Hese. Mana bukti? Da urang mah sakapuji eutuh. Deuk tahajud eteh tahajud. Deuk pilih-pilih kumaha ku Allah jelema riya kitu. Gus maca sholawat bebeakan isukna pan langsung rada serak cintaiku naon tos no sholawat sabawengi hei amit amit Gusti jiga tete ibadah teh jiga tete ibadah tapi hareupeun Allah leungit naha aya ujub riya takabur sumah sombong bohong adigung jeung adiguna bongan panyakit hate dipiara jeung dikukut. Well, aduh, nari ibu poe ieu lalajo yen kuring aya merek ti ustadeun sok jujur. Lamun nyapuring dianggap ustad mau teu dipapak di payungan. Moal teu ustad datang teh bulu jeung sumping al-mukarom, ieu mah dah rehare ka urang teh. Malahan di warung ge tadi dilebak nanyakeun si teh ibu, bade tumaros, aya rukun jati paling mana? Nah cenah aya naon? Aya pangaosan si teh di ditu. Ah, cenah ustad ge tinu jauh, ti Cimaung, moal teu datang jam 12 mah bari ka urang teh. Da lamun aya mah ibu-ibu di dieu hayang nonyok abdi teh. Kunaon sabab? Ieu teh bahasa wayang. Ceuk bahasa wayang nyumput dina Gunung Simbul, cicing dina Gawir Silip, urang buka ku Siloka, sastra jeung sasmita. Maka kakawean dina wayang disebut nagepan. Semar semar iya winangun. Semar kuncung danar wulung ngeluk semarna tuh bong leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria kanca teuleum kana eta bahasa leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria lamun hirup hayang jadi satria di dunia jeung di akhirat kudu loba ngaleungitkeun diri datangkeun ka hayang Allah ulah melaan ka hayang diri.
Nah, Ripak Kades, kahayang saha hadir di ieu tempat. Kahayang Allah, lain kahayang Kadesna. Da kahayang Bapak Kades mah cicing di imah, da harga siap, pamajikan ngajak sare, budak geus parireum, tipi geus hurung, didinya pak duit keur loba. Kahayang Kades eta, tapi cek Allah wayahna anjeun teh adalah aparat negara, rakyat keur butuh kudu datang, hadir kahayang Allah. Nah ari kuring ceramah di dieu kahayang Gusti, kahayang kuring, kahayang Allah lain kahayang kuring, wayah kieu bari budak ngora apel, bro. Lain kudu tisuk-suk tidung-dung kaci amis beri jauh deuk naon coba lamun lain kahayang Allah kahayang saha sebenarnya mata kuring kieu oge oke tuh pak bangga kakara anjir diatur aing dah entah tuh youtuber nu kitu patut teh ayo sok atuh. Nah ari bapak takdir kuring bisa dihalangan ku bapak da moal bisa. Cobaan isuk halangan saribu jelema ngahalangan ulah ngulem ustadana gerhana teh dikopea mangga pak sabab kuring sadar nalika Allah nakdirkeun hiji jelema keur dipilih ku Gusti Allah ribuan jelema ngahalangan mampu justru nu saribu bakal cape hate ngalawan karena takdirna bener mata hirup kudu bebas hate nying hareupan kamajuan batur lain baturnya gedong nyeri hulu batur meuli mobil ratung angen batur mulih sawah panas tiris atau bawa-bawa batur jadi kades eta modar kunaon eta siksik melik sulit ati goreng pucus matak sumber agama nu sabenerna lain bajuna sumber agama nu sabenerna lain udengna sumber agama tah eusi hatena satuju ya da ibu ge eta di jilbab urang mah teu bisa nyebutkeun ibu solehku di jilbab gening teh saeutik jilbab gede pepolotot ka salaki jilbab badak kana gosip dumdak dende jilbab ngaguyupuk teu kaur batur nyeun kasalahan bibir kali ngomongkeun ka goreng patutan batur na teu era eta ku jilbab bapak-bapak ngupingkeun ceramah kieu bari ngareret ka ibu-ibu lebok tah artina aya makna anu leuwih jero tibatan eta lamun bener ieu jilbab geus boga kabarokahan al barokatu huwa zadatul khair nalika alus ngahasilkeun kaalusan ibu di jilbab adalah alus mana hasilna tina di jilbab ceuli kudu budeg kana kagorengan bibir tong loba nyariteukeun kasalahan batur panon tong noong kana kagoreng patutan batur inilah makna jilbab secara hakikat bapak ibu tong lalajo ceramah kuring ceramah kieu mah babari retorika tinggal guguru gedus ke perguruan tinggi dekul jadi penceramah tong pernah bapak lalajo ceramah kuring tapi lalajoan eusi hate kuring kahartos ya bismillahirrahmanirrahim ieu teh cangkangna naon atuh eusina kurunguy ayisukan aya budak tetangga dagang comro nontot leho meuli moal nama gejeng moal berarti ibu lalajo leho katimbang comro lamun kabeh jelema boga bismillah batal maka nu disingareupan ku awak urang teh salahna batur lain ngahargaan benerna batur mata kuring ceramah sajam dua jam jelema nu goreng hate lain deuk nempo kana alusna tapi hayang lalajo kacaletot basana well ta neme pun lanceuk tawasul keur jelema nu geuleuh mah bakal nempo kacaletotna menya eta usul kitu lain ku sia atuh sabab keur jelema anu ngewa hambura ba saalus-alusna batur dina panonna mah rujit bebeakan bener matak Islam datang merdekakeun eta hate supaya bebas urang tina siksik melik sulit ati goreng pucus artina Allah bakal nitipkeun ilmu lain ku serjanana lain ku sakola luhurna nabi wae teu sakola tapi nahan nabi pinter sabab Allah nitipkeun ilmu dina dirina da disebut pinter teh lantaran aya nu bodo disebut benghar lantaran aya nu miskin disebut pejabat lantaran aya rakyat matak bijilkeun tugas sanggeus jelema pinter maka oncoran jelema bodo tapi naha kanyataan geus pinter jadi ngaledek nu bodo deuk ngaledek mah teu kudu pinter jadi jelema belak ge bisa jelema miskin kusaha disebut miskin kunu benghar jelema benghar kusaha disebut benghar kunu miskin maka hakikatna tugas jelema benghar kudu loba nuhun ka jelema nu miskin
Naha jasa si miskin bebeakan pak. Ayo nu maot panghelan nyokot pacul nyin kuburan. Ayo nu maot panghelan nyokot pasaran. Tahlil 100 poe si miskin tara pernah eureun. Matak bejakeun ka jelema nu beunghar. Sombong gerak eureun si laing tina sombongna. Naon sababna kumaha lamun nu miskin dendam. Maot si eta mangga gubug pacul nyin kuburan sorangan. Hargaan kahirupan si miskin. Termasuk pejabat anu diluhur. Cicing. Tim mimiti kades, camat, bupati, gubernur lain sasaha mereka itu lamun tanpa dicoblos ku rakyatna lain pejabat lamun rakyat anu tenantu kenana matak sanggeus jadi turun atuh ka rakyat oi. Bener tuh pak, apakah bakal jadi mereka jadi pejabat moang lamun rakyat tenyoblos. Bisi beak tikar ge matak sa ngeus jadi hargaan ka hayang rakyat kudu wawuh jeung ka susah rakyat kudu nyaho jeung ka bingung rakyat belaan kepentingan rakyat keheulaanan kepentingan dirina sorangan lain ngaruseup rakyat pikiran mah. Urang mah da prinsipna sabodo rek diulem direk henteu sabodo. Ustad ge sarua punten. Bila ini dia ayah ajengan, ayah ustad, ayah membalik. Urang piceun sifat rasa. Lain urang, lain. Hakikatna urang bisa dibisakeun, urang alus dialuskeun, urang pinter dipinterkeun, urang daek didaekeun. Saha ari urang? Yeah. Pak Kades, sabenerna ieu Pak Kades dijadikeun ku Allah jadi kadesna. Saha dirina? Lenengnya. Wilujeng lieur. Nana gerhana. Ku Allah keur diuji ku piralna sombong saeutik isuk Allah baik bisaeun ngancurkeunana. Mata naon piral preak. Ari Bapak MUI jadi jelema piral aman dah henteu beger wae hese. Asli aman kene Pak Kades di kabonceng rana anak dua ge. Ini ka Bandung moal aya nu wawuh. Coba kuring. Ngebonceng aww mau tuh gujur nu ustad nana nu tiktok ngebonceng aww nak kudu domba nu dibonceng matak cek saha viral ngeunah pak cek saha bisi di dia ayah nu hayang jadi viral pek gantian kuring teu hayang ngebdim nah atuh bet viral takdir teu bisa dipikah hayang takdir teu bisa ditolak ku emu jelema sakadar wayang kuma cek anu ngigal keunana. Nah ari abdi datang ka Ciami saha nu hayang lamun lain takdirna teu sudi kudu datang ka dieu. Bari macet, bari jauh, kesanggu atleet, dahar acan, lapar ongkoh, dredeg kita ceramah, lain kita dahar mah. Lamun lain takdir, Pak, berat ngalakukeunana. Heeh. Matak leungit diri nu sayakti, ilang rupa nu sawarna, janggelek jadi satria. Lamun hirup hayang jadi satria, ulah pernah aya kasombongan diri, da satria mah tara pernah aya sombong. Bisa dibisakeun daek didaekeun alus dialuskeun pinter dipinterkeun urang nama saha bodoh. Ibu tukang dagang neangan untung, tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon? No benar bisi pincuk ya. Tukang dagang neangan untung, tukang tani neangan hasil, ibu pangaosan neangan naon? Gerat taros ka Bapak MUI, al ilmu nur cek MUI, ilmu teh cahaya. Pertanyaan geus kaoncoran urang ku ilmu urang, jawabanana acak. Kabeh jelema arapal dalil tahajud, geuning unggal penting sarare. Kabeh jelema arapal ilmu sedekah infak jeung jariah tapi nahan nu musafir di jalan loba wae. Kabeh jelema arapal jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasehat tapi nahan ustad gurger wae. Di dieu ilmu teu jadi oncor boro-boro keur batur, keur awak sorangan ge teu pernah bisa ngoncoran. Nu aya ilmu teh ngadon moekan hate nu sabenerna. Cicing matak jelema nu kaoncoran ku ilmu bakal ngarasa kosong dirina leuwih luhur ilmuna bakal ngarasa boloho dina hirupna leuwih wawuh ka Allahna bakal ngarasa kurang dina ibadahna maka keheulaanan ngomean ibadah batur urang ge kurang jeung kurang nya ande. Abisi apa kana mah kudu unggal deuk ngarti deuk teu heueuh kitu lah. Jelema nu wawuh ka Gusti Allah maka bakal sadar kakurangan dirina. Jelema nu leuwih luhur elmuna bakal sadar kana bodo dina hirupna.
Dek teu bodoh kumaha apal ilmu tahajud tapi teu tahajud. Dek teu bodoh kumaha apal ilmu sodakoh tapi teu sodakoh. Dalah-dalah nana gerhana sekalipun peting ieu lain sodakoh. Nu puguh mangga duduk ladang sodakoh. Ya ada meren di ulem kadete di ongkosan meren. Ya meren dah teu apal. Hanya sugan eta oge. Nanda sepanjang abdi ceramah pasti we eta teu kitu. Atau kumaha celah mun ustaz anak teu di ongkosan kira-kira datang moal? Jawab ku ibu, datang moal. Anak suudan-suudan teuing hirup teh. Goreng hatena yai. Ujung moal datang. Bodoh ba urang. Bapak daek didaekeun, ibu bisa dibisakeun, urang mampu dimampukeun. Ai urangna saha lur? Jeng bismillah wae teu akur, lamun lain Rohman Rohim Allah ka awak bapa jeung awak kuring. Manusa cilaka kabeh. Jadi asup na kasawarga, lain ku sholatna, lain ku jakatna, lain ku saumna. Tapi Rohman Rohim Allah nerak kana dirina. Sambut atuh Rohman Rohim Allah, ku ngagugu kana parentah gustina. Cek Allah sholat, lakukeun. Cek Allah jakat, pigawe. Cek Allah puasa, lakukeun. Inilah keur nyambut kana Rohman Rohim Allah. Bener. Aduh, genahan euy. Buat ngaharuleng ongko, seri ongko, ku ngekongko. Sok lalakonkeun hirup. Bapak gepan osok wiridan, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kitu lin. Tong jauh-jauh teuing ilmu bisi dikataekan, bisi murang. Akhirna bubuk jeung tulang-tulang. Eta we teh dipigawe ku bapa, dipigawe ku kuring. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ceuk ilmu hiji syariat, dua tarekat, telu hakikat, opat makrifat. Naon syariatna? Subhanallah. Naon maknana? Maha suci Gusti Allah. Kumaha atuh carana, tarekatna? Bersihan hate, ijin, sirik, pidik, jahil, kan dia istren, panastren, dudupak, rurubak, tekaupan, cebukan, ejeng punungan. Piceun tarekat menuju kana kesucian hate. Naon hakikatna? Tah, hakikatna sadar diri jeung rumasa diri, rasa. Mun urang dipuji batur kade bisi ngabalieur ti pangeran, talung jadi jelema dihina ku batur tapi nyegruk hareupeun Allah daripada jadi jelema nu dipuji disanjung-sanjung tapi ngabalieur hareupeun Allah. Well. Wah, jero teuing subhanallah teh panjero. Cantang tuh urang ge bisa ngamalkeun. Daripada urang daripada urang disanjung batur dipuji batur tapi ngarasa bangga ku pamuji batur artinya ngabalieur ti Gusti Allah leuwih hade dihina batur tapi urang nyegruk hareupeun Gusti Allah. Jadi jelema anu subhanallah bakal ngarap-ngarap diledek batur teh bae we. Di dieu pa aya disebut alam padang poe panjang negara Tanjung Sampurna naon ngaranna aya alam cangkang jeung eusina. Lamun ibu lalajut cangkangna dihina, diledek, dicaci, dimaki, dipitnah, nyeri kana hate bahkan kaituna hayang ngalawan. Lalajuan secara hikmahna ibu bakal sujud syukur nampi Gusti abdi panghina batur, nampi Gusti abdi diledek batur, nampi Gusti abdi panyaci batur. Naha make jeung nampi hate geus nyarita ka Gusti Allah, naon sababna ceuk bahasa Allah kami deuk ngupus dosa manusia ku panghinaan jeung pangledekna batur. Hakikatna batur ngahina urang, cara Allah keur ngupus dosa bapa jeung dosa kuring. Edeh lur eta kumaha ka hartos eta cing lamun ka harti isuk anu ngaledek tong dilawan si begu yes si jelema goreng patut yes bari bedil mah geus dikitukeun tuh tapi bener nya geus sugan ebe buar ceramah teh leleh hate atuh lain tulas wae. Ibu salaki keur sare gigireun pamajikan cek salaki teh mah ditempet-tempet mah pangamung sagede leunca juna jarete eta ibu. Komo sia nya begung nya hideung uyuhan aing mah daek ka maneh. Tah teh ibu teh geus ngarasa geulis. Da lamun ibu teu boga panyakit ngarasa geulis, mun bakal narimakeun nya pa wios ah leutik-leutik ge da bapa resep kitu eta. Bener teu, Pak? Teu. Matak RT tong popolot teuing ka rakyat, da RT ge aya kasieun ku RW. RW tong hoak poloto teuing ka RT da RW ge sieun ku kadus. Kadus tong galak teuing ka RW da kadus ge bakal sieun ku kades. Kades ge tong poloto teuing ka kadus da keun ku camat. Camat oge sarua tong poloto teuing keun ku bupati. Bupati ge tong poloto teuing keun ku gubernur. Gubernur ge sarua tong galak-galak teuing keun ku presiden. Presiden ge sarua keun ku malaikat pencabut nyawa. Jadi hakikat jelema jabatan nu sebenerna mampu jeung henteu urang ngareupan malaikat pencabut nyawa. Lain jabatan ieu kosong babetan. Kahartos yeuh.
Tukudu legeg-legeg tuing boga jabatan preat. Teu perlu. Nana gerhana ge hambura ba. Entong disebut almukaromol almukarom acan era. Almukarom Bapak Ustad, nana gerhana juk sadar kana awak manya aya almukarom salat subuh kaberangan. Uluh eta almukarom. Can mejeuh, can pantes disebut ustad-ustad acan, can mejeuh disebut kiai, can mejeuh disebut santri. Naha bakal wirang, bakal era lamun ceuk batur ustad ulama jeung kiai, warasatul anbiya, pewaris para nabi, ngawariskeun naon nabi ka ustad, ngawariskeun naon nabi ka ulama, ngawariskeun naon nabi ka ajengan, ngawariskeun naon, Pak? Kurban nabi sataun 60 onta, cobaan ustad ngariung tos mampu kurban 60 onta. Preat. Bener? Naon deui nu diwariskeun ku nabi, alus mere daripada dibere. Parantos urang kabeh ngariung ustad bisa mere katimbang dibere. Nana gerhana ge penting ieu lain mere, sabenerna mah dibere. Matak nu jadi almukarom dina riungan ieu donatur eta almukarom. Saha pa donaturna ieu? Pak Kades. Lamun Pak Kades donaturna, ieu almukarom. Lamun Bapak MUI donaturna, taeta almukarom. Almukarom mah nu mere lain nu dibere. Sedengkeun posisi kuring penting ieu dibere lain almukarom. Mung kopeukeur Bapak almukarom teh. Hoream disebut almukarom kudu mere mah hoream. Apa Nabi Muhammad nyontoan kitu, bumi Nabi opat kalima sagajlengeun, Pak. Tapi naha masjid dibangun ku nabi, harta beak dipake yatim, harta beak dipake miskin, sedengken bumi na lima, opat kalima meter, sedengken yatim mana nu teu dibantuan, miskin mana nu teu dibelaan, artina nabi beunghar ngan katempo sangsara, umat nama sangsara ngan sok beunghar. Teu boga kongkorong ge maksakeun belaan tina lajada, tina COD. Diinjem ku batur teh geuning teh dibikeun majarkeun ti ieu warisan sedik eueuh suratan. Nu kieu ngaranna capek hate. Naha adean ku kuda beureum lur ah. Nemrak hirup mah kudu nemrak. Kuring baju biasa, calana biasa, ngomong biasa. Nemrak Pak. Karakterna ge kieu. Teu hayang diugum-ugum ku batur, teu hayang disanjung-sanjung, teu hayang dipuji-puji. Naha guru kuring mah padahan kuring, alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Geuning nu kudu dipuji mah Allah, lain kuring. Bener ya. Nah ari urang maca Quran nepi ka mana nya? Nepi ka alhamdulillah ge anger asa ka puji hirup teh. Di mana mang? Jiga nu tunduk tahajud atuh. Amit-amit. Oke kongkorong hayang ka puji dongkol lumpang. Timbah pingol tidio dok Idul Fitri digibrig-gibrig hayu gawat hayu meneruji pake anting singlitkeun pan tiung ka tukang hareudan ieu teh. Naon coba nu kitu patut naon Pak? Gedong sigrong mobil mewah sama lega gedong sigrong pangbalikan jarang kedong mobil mewah nu dianterkeun mah ukur pasaran baju warna-warni tetep pangbalikan mah boeh warna bodas nyaan. Matak bejakeun kana beunghar naon hartina beunghar lamun miskin sangsara, naon hartina beunghar lamun yatim teu katulungan, naon hartina beunghar lamun sangsara teu kabere urusan dahareun. Bro di juru, bro di pantau ngalaya di tengah imah, loba dahareun keurna nahaon lamun loba batur nu teu milu ngadahar. Paingan atuh nu Allah nurunkeun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alalladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Paingan Allah mere pelajaran ke umat Islam kudu puasa sabulan campleng, bapa nahan lapar, bapa nahan dahaga, kudu era. Urang mah nahan lapar jeung dahaga aya magribna, nahan lapar jeung dahaga aya saurna, tapi tatangga urang nu sahandapeun urang lapar lain ku puasa tapi lapar ku kalaparan. Jadi ladang puasa kamari nahan lapar jeung dahaga kudu muncul tina diri sifat peduli kanu lapar kanu dahaga. Lamun Ramadan kamari nahan lapar jeung dahaga sebulan campleng tapi hirup mung nulungan ka jelema nu susah, di mana puasa nu keur dipigawena? Well. Aduh, berat euy ceramah kieu. Ke di jalan aya nu megat, Pak Ustaz cenah ceramah teu kuat nyerep kana hate. Geuning nya Nabi teh kitu babagi ku rizkina, mamanawian Pak Ustaz bade ngabagi abdi, wah kabur jeung abdi tah.
Mau ini teh ketua KMUI ya, mau gitu cerita gitu. Hese pak, sakabeh ge dibawa karena bukti. Ayo teori mah kabeh ge bisa. Bener. Ya ayuhaladina amanu, hei jalmanu iman, gerak eren, cek Allah teh. Jelmanu beki seblak, eren, ngadaan seblak. Jelmar resep kopi isuk-isuk, eren, karena kopi. Jelmar resep udud, eren. Kunaon eta, lantaran nyambut gelar ti Allah. Ya ayuhaladina amanu, rumasa diri boga iman ka Gusti Allah, maka eren harita kene, sabab Allah anunita. Lamun lain ku iman, poe kamari cantang tu urang mampu ngayakeun puasa, nahan lapar jeung dahaga. Ku iman teh. Bu, pamajikan sakitu halal, aduh geus mani dina asar, hayang bapak nyabak, henteu, naha Allah canitah, ngkewe geus maghrib, gitu pan coba batin. Dahareun parantos nyampak, tapi naha karek asar, nu ditungguan adalah adan maghrib, kunaon eta pendidikan ti Allah pikeun jelema nu iman, eureun wayah nasabula. Kerennya puasa. Tapi nu paling hese lain bab puasana lahan lapar jeung dahagana tapi hasil naon atau hasilna la'allakum tatakun supaya anjeun caricing jadi jelema nu takwa poe ayeuna urang geus tilu poe Idul Fitri Ramadan geus kalangkung sabulan ka tukang cing kira-kira takwana beunang teu cicing yo urang mah nanya ka sararea beunang can takwana. Ibu benang itu takwa nak. Nyana kumaha atuh jelema takwa? Ati-ati takwa dina panon teu pernah molototan batur, takwa na bibir teu pernah nganyerikeun batur, takwa na ceuli teu pernah hayang ngadengkeun gosip, takwa na sampean teu pernah ngalengkah kana salah, takwa ayana hate teu pernah tuluy-tuluyan ngomean hate teu pernah bijil sirik pidik jahil kadiaya, takwa ayana otak nu dipikiran teh kamajuan Islam lain kagorengan batur. Inilah nilai takwa nu aya dina awakna. Lamun geus kitu kamari Ramadan sabulan campleng ladang takwa aya dina diri. Jadi takwa telain kabatur karena awak sorangan lur. Ya ceramah di awal nepi ka bieu bareureuh teh sina geura. Heh bener ieu teh. Bareureuh Pak. Da mungkin bapak ge ngupingkeun ceramah kieu mah unguk jeung unguk teh bari rumasa. Heuh nya euy. Tuh. La'alakum tataku. Nyanawan atuh disebut takwa teh DPDP anak asor taduruan wa khufiatan DPDP anak asor kasaluhureun hormat kasanapeun nyaah batur maju milu atoh batur menyen gedong milu unggah batur meuli mobil milu bunga batur meuli sawah milu melak batur menang kauntungan milu guliga hate inilah nilai taduruan wa khufiatan lamun poe ayeuna sirik pidi ku harta batur panas diri ku harta nu sejen di mana takwa nu keur diulik sabenerna. Ya nggak hulang bari unggah kongkoh pak. Apaan judul lagi? La'alakum tatakum. Komo li Idul Fitri kembali kepada kesucian. Ah jauh tuing, jauh. Ayo kembali kepada kesucian teh orok, orok berem nulungit dosana. Taya tangan pengawasa ukur ngandalkan kanyaah pangerana. Itulah orok. Ayo nak urang. Boga harta asa aing pangboga nak legeng. Boga pangabisa asa aing pangbisana ngomentar we ka batur teh hirupna teh lamun urang wani ngomentar batur urang cantang tu leuwih alus batan nu dikomentar uninga Lesti Lesti nu teh Cianjur nu lagu bangbung hideung teh geuning cing kupingkeun ku bapa cek Saiful Jamil Lesti berhenti anda kurang dalam cengkoknya cek Saiful Jamil loh Danang Danang pan alus nyanyina seandainya aku dapat bertemu Tuhan akan kutanyakan tentang dirimu alus yang alimah Danang tapi cek Saiful Jamil maaf kurang cengkok pelepas Saiful Jamil nyanyi kerebek pak. Jelema nu komentar batur cantang tuh dirina leuwih alus tibatan jelema nu dikomentar. Kahartos, batang jadi urang Islam tong loba komentar batur. Toong we kalakuan sorangan lah. Teu kudu loba teuing malire nu secen. Teu kudu. Awak urang ge omeanu. Bawa dina salat.
Hiji sholat syariat, dua sholat torekat, tilu sholat hakikat, opat sholat maribat, buki abot. Sholat syariat, bacaan nana, sholat syariat, gerakan nana, sholat syariat, waktu na, eta mah kabeh bisa. Baktur takbir, urang takbir, batur ruku, urang ruku, batur sujud, urang sujud, batur maca wajah tu, urang sarua, batur maca subhana rabbiyal adim, sarua, batur maca subhana rabbiyal ala, sarua, eta mah kabeh bisa. Tapi hiji pak, torekatna, naon torekatna? Torekatna artinya jiwa na datang. Nalika bapak nyebutkan Allahu Akbar, jiwa hadir di tengah-tengah urang keur sholat. Tapi kenyataan Allahu Akbar, gebret hujan, seseuheun jadi ingat. Jiwa teu datang. Benar. Sing-sing rumah sa ye. Jadi nu disebut torekat teh jiwa datang. Ayeuna urang sholat, hadir teu jiwa. Hadir teu bu. Tuh cuk urang ge. Cuk ibu Allahu Akbar. Oh, kunci teh handap sholat. Jiwa teh hadir. Tilu. Sholat secara hakikat rasa. Komaeta. Saha eta nu kitu? Nabi Muhammad lainna gerhana Nabi Muhammad. Nabi geus salat subuh. Deuk init ka salat subuh panggih jeung jelema anu lolong bari Yahudi. Ditanya ku Nabi, "Keur naon anjeun?" Ah, tak kuring mah pagawean kieu musafir. Saha anjeun pemuda? Ah, kuring we. Teu nyebut, "Yeuh, kuring teu Muhammad." Henteu. Teu ngaku. Nah, ari urang saha eta? Ustad nana ngaku kana ka ustadan. Well, ah. Dan jelema nu alus mah tara ngaku. Bener. Rada hese elmu kitu. Ini teu Nabi teh ka masjid, bubar ti masjid. Rasa salat datang. Aisyah aya tuangan, cek Aisyah aya ya Rasul kanggo saha karunya di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolong watir bari lapareun. Kumaha cek Aisyah? Ya Rasul pan eta teh Yahudi nu lolong, akeun bae da Islam barang bere tara pilihan. Dicanak eta tuangan dianterkeun ka Yahudi anu lolong, cek Nabi lapar anjeun, lapar, capek anjeun, capek, ripuh anjeun, ripuh, ayeuna geus lapar, ieu kuring mah wadahareun, dihuapan ku Kangjeng Nabi bari eta teh Yahudi bari lolong, geus dihuapan, geus wareg, kumaha cek Yahudi? Anjeun pemuda alus, tapi tong deket jeung Muhammad, Muhammad pikageuleuheun, Muhammad jelema majnun, Muhammad jelema gelo, Muhammad jelema sableng, bayangkeun ku bapa, geus dibere dahar tuluy ngaledek. Sanggup teu urang nepi ka dinya. Bapak Gades geus mere ka rakyatna, ternyata rakyat teu nyoblos ka Pak Gades, aya we geuleuh nanya. Bapak-bapak geus mere ka tatangga, tatangga ngaledek bapak, isuk mere deui moal. Ieu Nabi kitu kadieu. Ibu lamun geus barang mere ka tatangga, tatangga ngahina ibu deuk mere deui moal. Astagfirullah, kitu asate ye. Sakali deui, lamun ibu barang mere ka tatangga, tatangga ngagogoreng ibu deuk mere deui moal. Naon hartina pangaosan atuh lurah. Balikeun pertanyaan ka awak kuring. Eta kitu bebengok maneh. Lamun abdi barang mere ka tatangga, tuluy abdi diledek ku tatangga, deuk mere deui, "Ustaz, bro, aduh." Ngan deuk dicampur jeung Enrin sakalian. Kagok heurin jelema kitu mah di dunya ge. Artina urang teh lain hate Nabi. Kahartos. Matak hirup jelema sarua. Deh. Teu kudu asa sok saleh, sarua kabehan mah ge. Keukeul atuh da. Sedangkan Nabi Muhammad 15 tahun maparinan katuangan ka Yahudi anu lolong, artina 15 tahun dicaci ku Yahudi anu lolong, sanggup tuh urang nepi ka tahunan kitu. Barang bere habeun ngadenge panghinaan, wah dicekek jiga nampak. Maot Kangjeng Nabi Muhammad, neneangan eta jelema Yahudi nu lolong, kamana pemuda nu sok bageur ka kuring, kamana pemuda nu sok mere ka daharan ka kuring, panggih jeung Umar bebengok sia nu ngahina ku Nabi kuring. Panen Umar mah galak. Aisyah kadieu dahareun. Keur naon deuk nuturkeun caranana Nabi Muhammad? Disamperkeun. Ieu cenah lapar teh, muhun kadieukeun paham, dilelepkeun langsung. Lelep. Ngagoak atuh. Nada ieu mah lain nu biasa. Namane mah kejeung apal kuring lain nu biasa mah ditatap jeung diusap, dicabak patuangan heula, dicabak tikor heula, dipaparinan inuman heula, kakara dihuapan, na ari ijungnya kayak ongkoh. Cep Umar, kuring lain Muhammad, tapi kuring Umar bin Khattab
maka eta jelema ngarumpuyuk harita keneh. Nasaha nu samereka daharan ka kuring cek Umar Muhammad harita keneh asa pencar sirahna asa dibeledag ku gelap anu gedena. Yahudi lolong nyumuh ba. Padahal Nabi teu ngajak kana Islamnya, tapi Nabi ngajak ku akhlakna Islam. Aduh. Ah, atos lah, atos. Moal kataekan, atos. Nyaho abdi, apal abdi. Moal kataekan. Atuh nurada enteng, nurada enteng. Ya Rasulullah aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasulullah aya lauk, lauk disayir dibikeun. Sugan itu eta kataekan lah. Ah, kumaha tuh itu ladang pengajian tuh nya. Ya Rasulullah aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasulullah aya lauk, lauk disayir dibikeun. Uji tak kuring Pak Ustad, nabi kasai eta jam tangana. Nabi mah setiap nu diomongkeun dibikeun. Kira-kira ya mah kira-kira nalika ibu nyebutkeun sae eta jam tangana dibikeun moal. Sudon. Untung euy. Dalam mencik ibu dibikeun, dibikeun odok tanah hate teh bieu teu hayang nurutan nabi odok. Ngan cik ibu teh moal abdi teu mikeun lain karena abdi pedit tapi ibu sudon wae ka abdi. Jadi dosa sudon mah boro-boro di akhirat di dunya ge kontan. Dek kumaha Allah milih sukses urang ari hate pinuh ku kalimpudan sudon. Matak sabenerna jelema nu sukses itulah jelema nu dipilih ku Allah karena aya amal sanajan leutik anu nyumput hareupeun manusia tapi nemrak hareupeun Allah. Kahartos ya. Aduh keren Bapak TNI aya amal tinggal bertanya aya amal naon privasi kuring tinggal nanya moal dibeja-beja privasi. Matak teu kudu hayang nyaho jelema sukses kunaon carana? Da teu kudu wiridan henteu. Wirid naon tak kira-kira hoyong janten kades? Ah, haban wiridan ya kaliru ya katipu ngadon beak harta jadi moal teh. Lain ku eta. Bener tuh, Pak. Aduh ampun ya. Cicing itu can nepi ka jero na kalem we. Mumpung di dieu aya tiluan. Bapak TNI aya, Bapak Kades aya, Ustad aya. Ieu teh keur ari ibadah. Bapak TNI ibadahna ngamankeun nagara bisa aya musuh ti jero jeung ti luar. TNI bagianna mau ngamuk gajah meta, lain bagian rakyat mangga aya ku TNI teh. Andai kata ayeuna aya mau ngamuk gajah meta, rakyat mah bubar ge antep ibu ku TNI teh. Bagianna Ustad, ulah dianggap Ustad amalna gede, leutih. Kalau bagaimana letikna ukur nyorocos ngomong kudu barang bere kayatin kamiskin parantos tanya kades teu ngadalil kudu barang bere kayatin jeung miskin tapi geuning itu di desa osok aya santunan Pak Kades pernah ngomongkeun zakat tapi geuning eta osok zakat amal bener ya Bapak TNI sarua matak tugas dina upacara beda mun TNI mah kan bobog dawog handaruan. Temenang TNI lebay. Menyerek lewat penjahat. Au tewak te abiraku. Abiraku. TNI mah gobog. Dawog handaruan. Matak bagian nyiapkan bendera. Kobada. Sangsaka merah putih. Orbo. Rap. TNI lur. Coba ku lebe. Kabayang lurnya. Ngahormat bendera mau itu. Dihaturanan. Gerak cicing dina tugas masing-masing tong pacorok kokot. Bapak TNI tuluykeun jadi TNI na, Bapak Kades tuluykeun jadi Kades na, nu jadi Ustad tuluykeun jadi Ustad na. Keun bagian nagara aya sumberna, bagian agama aya sumberna, keur ngatur nagara, keur ngamankeun nagara aya sumberna. Tong sok pacorok kokot bisi pasea da urang mah lain ahlina. Asli ibu. Lain mah batur kitu salah ya kumaneh atuh. Sok ngaralkeun. Teh ieu ibu di dieu aya nu beunghar. Lamun bener ibu beunghar tong kabita ku BLT. Lain ieu mah manehna teh gedong sigrong mobil mewah sawah lega kades di baeudan. Cinta kunaon ibu jiga anu boga masalah jeung kades sedih lah tuh da. Kunaon teu kabagian BLT? Aduh. Pancing teh ibu mah gedong sigrong mobil mewah sama lega kongkorong boga nepi ka wah fanatik Ustaz benci aku sama kamu yey nu kieu jelema beunghar butuh BLT artinya teu bersyukur tina kabeungharan tungguan engke geus kolot bakal sangsara ka kolotnakeun bongan teu bersyukur nalika ngorakeun dibere beunghar well da alus nama jelema beunghar mah lain kitu datang ka desa kades riungkeun kabeh anak buah
tengenah emak mah gedong si grom mobil mewah sama lega lain deuk sombong ngan asa wirang lamun emak ka bere BLT tapi nah ieu data aya hampura des deuk dibikeun deui ka kades pangmikeunkeun karyat anu butuhun tong dibikeun ka emak mah geus mampu eta jelema nu bersyukur mah luhur. Ah nya ge keprok da eueuh nu kitu teh eueuh. Ah iya mah ampun ah paduli ah ceramah bebeledagan ge dah heueuh nyata kitu bener ya cukup oke peperiheun mah kitu barang bere kana sangsara henteu atuh ieu mah aya kitu hakna ah dibikeun ae pak kades wayahna ku kades pangmikeunkeun mama mung katempo beungeut sieun ria aduh beki lucu eta jelema lain ieu mah mere ka pakeur miskin teh kekemprengan carangkeul teh kunaon terus ngajinjing beas urut santunan yeay amit-amit gusti ria di karukut nanau nan gigituan harta beak amalayun gerak piceun penyakit hate nu seperti kitu kakara Idul Fitri kembali kepada kesucian maka jawaban kembali kepada kesucian tong jauh-jauh teuing bah nanti baca ku bapak takbiran ngarana Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil ham. Bener takbiran? Naon makna dina kahirupan? Allahu Akbar, budak ngora. Sare lol kolot. Halo. Wah, wah, lalu. Lalu nabi nerangkan dia sok ayang siri wae dah. Nah, dah kurci amis jeng cimau tak kitu. Wah, wah, lalu. Wah, wah, lalu. Napas ponok, eta panjang kene. Pan jadi maki angka panjambung. Eta ha ilalau. Terang-terang dia tau. Malum jelema ayah ngecegekan. Hei, bid'ah, dolalah, neraka. Cita kunawan, emana nyebut bid'ah. Ayah takbiran make etah. Pecakannya kumanehernya geus teu kudu jadi sisi kudi antara nada pada sarua anu dibaca mah takbiran kene usah ulah asa aing pang jagona di takbiran pedah batur nada na kitu disalahkeun montong da maknana mah kudu sarua dina hirup da tahlil ge anu sarupa eueuh aya nu tungkul nu gideug aya nu mui lamun bapa MUI sumping kana nuju tahlil panu tahlil urang mah aya nu tungkul La ilaha illallah. Hudang-hudang deuk dahar. Aya deung oge nu bari ngagedeug. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kala cinta mang stop heula. Naha teu tungkul jiga batur meni teu teu akur. Ah cenah kumaneh tempo nu tungkul kana sare. Jadi mang deui gudag gedeug marah teu sare. Berarti sakadar metode. Aya deui nu katilu bari muih bae. Illallah, illallah. Sajam setengah lur haben gigiwan nah dati dahar-dahar acan kolokok di buruan malahan ranyai ongkoh besok nanti mangkani ngahotiban pak ustad daya tamah kuring cicing diharupun kuat ngegebek itu ayy ceramah teh mimitir mah ada yang ngahotiban teh ngan tengah-tengah bapak-bapak ibu-ibu bener cenah ahli wiri dan jiga abdi mah tepung jeng Allah kuat ngegebek iya mah tepung jeng Allah lain nelfon Allah tepung iya pan itu mah nelfon iya mak tepung pak mereka ngararacok Allah dianggap RT di telepon bapak yang mau membeak dengkak ngadoa di subuh nepika asar di asar nepika isa ngadoa nepika hese bebeakan si eta nyiap di kencah teman keristi di telepon langsung aduh ampun ya lo ku ayahnya bedal bulan ayahnya nun telepon ke Allah oh, benar cing sanu wau penta nomor rek itu kurang minta jodoh sing ade nya bener cenah liwiri dan jika ade tepung jeung Allah agebag kuring cing teh cucungik maneh ai hurup teh mimiti alus kaduan mah tepung jeung Allah Nabi Musa wae teu sanggupeun ceuk Nabi Musa Gusti abdi hoyong ninggal gambaran salira Gusti kumaha ceuk Allah gerak tempo panon poe hei Musa teu sanggup Gusti kunaon serab nempo panon poe ciptaan kami anjeun nyebut serab komo nempo kami nyiptakeunana Nabi Musa teu sanggup nempo Allah nah ieu nyebutkeun tepung jeung Allah ai abdi teh sok heureuy cing teh kumaha lur teh bentukna ranyai dianggap kicak-kicak Allah ini parah iya masa kadar metode nu tungkul nu ngegideg jeung nu muter tetep nu dibaca mala ilaha
Padak tong loba pasaya umat Islam teh dasarua di jero nama ibarat dapuran awi bawa ka imah bapak dijieun pipiti dijieun boboko dijieun ayakan dijieun hihit terus dijieun deui nyiru nu nyiru tong asa aing pangnyiruna pipiti tong asa pang pipitina balik ka itu ka dapuran awi awi keneh awi hartos. Aya NU, aya Persis, aya Muhammadiyah, mun NU hepek tuluykeun ku cara NU, mun Persis tuluykeun ku cara Persis, Muhammadiyah tuluykeun ku cara Muhammadiyah, bersatu kabehanana hayang nangtukeun presiden teda enteng. Geuning aya nama umat Islam hese nangtukeun presiden, nya heuh hese da bercerai-berai atuh. Teu keur kumaha lur. Nu Anis asa aing pang Anisna, nu Prabowo asa aing pang Prabowona, nu Ganjar asa aing pang Ganjarna, jug ayeuna Prabowo geus jadi telepon ka ditu. Bapak Presiden di sini ada yang meninggal, tolong dong pang tahlilkeun. Jawabanana sori ye, sori ye. Tolong keneng ngulem MUI, Pak MUI, di dieu aya nu maot, pasti cek MUI. Oke gas, oke gas. Matak Pak Kades, Pak TNI, politik nu paling keren lain politik nu diluhur, politik nu paling keren tah politik rakyat nu bersih hatena. Lebih ka badami, milih saha cing teu Anis abdi mah cenah. Nah cing teh hoyong Anis, ah hoyong jiga Jakarta, ari ibu di mana? Di Ciamis. Teu asa pang Anis. Lol deui nu saurang bung bade ka saha? Prabowo cenah. Naha karunya tilu kali LPI. Mulia eta hate. Oleh nu katilu cing teu bade ka saha abdi mah Ganjar Pranowo naha koloteun jeung dewasa naon cirina eta huisan kabeh pasea teh ayeuna inilah politik nu alus bener naha atuh matak nu elit tiluh teh guguru tah di politik rakyat kuat cuek kitu rakyat kan ayeuna rakyat deui kamari geuning nya aya ning dititipan beas 2 kilo duit 100 ribu minyak saparapat. Nah Ustadz apa? Nitip, nah diurang. Ustadz kalau bakat titipan, pambagikan cenah ka jamaah, tesudi cingga. Koream, kuring kudu pepolitikan. Embung, hayang netral dina politiknya. Jadi Ustadz mah, lamun zaman Prabowo, wawawawan. Lamun menang Anis, Anis-Anisan, gitu urang mah. Daripada urang ngacirikan mana, koream, erak. Nah gitu keneh, gening bias mahal mah teturun, tapi kayu nak. 5 bulan ke tukang, ku eta jelema dibagikeun ka ka rakyat disangkana bakal menang meureun. Ternyata rakyat ayeuna babari poho. Sabab anu dicoblos teh 5 kertas. Kurung we si Komeng nu jadi. Ngaraku sok, si Komeng datang ka dieu henteu, mere henteu jadi modalna potok ieu. Ku takdir mah jadi nanaon. Coba si itu nu beak sawah. Anu imah deuk dijual ayana teh di Cisarua apa MUI habeneng ngurilingan rumah sakit Cisarua make kolor-kolor partai kaluhur baligo coblos gitu ari abdi sieun doraka naha pan katitipan nu tadi ah cinta keur nyuparkeun ka dorakaan deuk miluannya kampanye dere ni tukang coblos ditewak karita kene ku dokter disuntik naha cinta dok makanya disuntik nu gelo janten duaan. Korea. Tah matak Idul Fitri kembali kepada kesucian. Naon patina dongeng nu bieu? Leungitkeun ka hayang urang, datangkeun ka hayang Allah. Kunaon dewan teu jadi, Allah teu mi ka hayang. Selesai. Sebenarnya Bapak Kades kamari mun nyalon aya limaan, opat teu jadi, nu saurang jadi, bisa jadi hareupeun Allah nu teu jadi. Jadi anu jadi teu jadi. Cicing parada-rada teuleum saeutik. Bapak Kades kamari sabaraha orang nu nyalon? 5. 5. Oke, okay. Nu jadi saurang, Pak. Nu opat teu jadi kah? Selesai. Nu opat ari ibu nagih janji deuk kana nu jadi, deuk kana nu teu jadi. Kana nu jadi bener. Pak Kades, pan basa kampanye teh Pak Kades teh deuk kieu. Lamun Pak Kades teu nedunan kana janjina, jadi hareupeun manusia, keok hareupeun Allah. Well. Wah, ieu mah ceramah picilakeun euy. Aduh, picilakeun. Buah-buah mah diulem deui ieu mah. Gerak init ibu kanu teu tulus kanu teu jadi. Hei Pak Kades, pan kamari teh loba kampanye, wayahna ditagih anu janjina. Ceuk si itu apan keo. Beres, Pak. Aduh, da ngarti kami oge.
Nah jadi teh ukur di dunia, jadi teh kudu lebih ke alam akhirat atuh. Lamun ustad jadi di alam dunia, di dunia masa etik, kudu jadi mah engke di ditu tuh. Mata kuring viral aya sacang ngebuk viral aya sacang ngebuk bangga. Henteu saeutik ketika can bangga. Naha kuring can viral di alam akhirat? Eleh keneh ku Bilal bin Robah Pak, teu dikenal di alam dunia tapi tarompahna geus aya di surga. Nana gerhana can tangtu nepi ka dinya. Bener. Padahal lamun di dieu nyieun baligo ulah di judulan. Urang ngundang ustad viral, pret. Viral-viral di mana horeng Al-Mukarram anu pugu mah ustad di dieu anu setempat. Tah eta Al-Mukarram. Hari ibu Al-Mukarram nu asli mah ieu tah ustad nu aya di dieu lain ieu tah lain. Eta kalau di baju biasa kita dan lain Al-Mukarram. Al-Mukarram mah ieu tah Bapak MUI, Bapak Ajengan, Bapak Ustad mah ieu tah eta Al-Mukarram. Tah kuring mah diulem ka DG hiji dibayar, kadua diulem. Coba ustad di dieu. Kadang-kadang panku ibu sok diledek gini, sah ustad nak, ustad kukut weh, buat dianggap anak emek ustad. Ini horor yang anjir. Otak hargaan, malah yang ustad nu jauh, tah ustad nu deket, lor. Bener pak? Sok kembali atuh Idul Fitri, kunaon kembali nak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar. Allahu Akbar, walillahilham. Allahu Akbar, Allah nu maha agung. Kasombongan tong dikukut, itulah jalan manu suci. Enteng yang rangka de simpelnya. Allahu Akbar, Allah nu maha agung. Jalan manu kembali kepada kesucian. Aya orok sombong, awalah. Jadi lamun bapak jeung kuring kembali kepada kesucian, tong pernah nyombongkeun hirup naga bleg naon ari urang. Bedong si grong nepi ka sapang gedongna. Mobil mewah asapang mobilna, nepi ka kaca ditutupkeun, biasana keur teu boga naon si teloba nanya. Nah, ari geus boga, yeuh putaran nanyana amit-amit Gusti. Geuleuh atuh. Allahu Akbar, bapak kasep bareto 30 ka handap, 30 ka luhur, edek ngaku kasep. Bih. Orok eueuhun tuan seuri lucu coba aki-aki beak huntu seuri keum lur baheula bapak ngadar sukro keur ngora drok-drok mata resep nu ngadengi coba ayeuna ngadar sukro ngadon mengbal di jero kadang-kadang sukro unger huntu katelek sukro kaluar ibu baheula gelis 30 ka handap ayeuna 30 ka luhur eudeuk nyebut gelis bih. Boga budak hiji gumelis dua cementil telu pak kusut opat awut-awutan lima pedeg-deg awak ngabeukahan kasur merhiji bae aku sorangan da eta tuh hese ngan dedangkak mung diganggu kasih geung ku salaki disebut badag awak teh beulenyeung ka kantor desa deuk naon bu deuk senam sabaraha tahun senam 2 tahun heuweuh eta awak ngalitikan kalah kabeh ngabadagan naha tukang senam goyo bod somro misro liliwetan coba salaki di imah meotan naha mikiran hutang urut baso tah. Aduh. Matak saha ibu geulis teh bareta 30 ka handap, matak naon geus disombongkeun tina hirup, nu geulis nu kasep, nu geulis ulah gumelis, nu kasep ulah gumasep, anger waktu maot mah ukur jadi parang cacintana. Sok coba nu geulis maot 7 menit buka deui tinggal tulangna, coba ba anu goreng diantep ku cacing ieu bunga dahar. Jeung lalajoan hikmahna, da Islam teh boga ilmu hikmah, lamun ibu boga salaki goreng, goreng leutik hideung mereketetet aduh anjir. Tapi ibu kudu bersyukur, alhamdulillah ya Allah, boga salaki ku gorengna, ku petotna, ku begungna. Nah cinta ibu maka jeung alhamdulillah, nu goreng memual hayangan salingkuh, nah bieung payu da goreng. Tapi lamun ibu boga salaki kaset ngarempereng koneng, mun dina wayang jiga Arjuna, mun di ustad jiga Nana Gerhana. Hampura tong sombong-sombong teuing, nu toloh heor teh pahampura, nu geulis ajeung nu kaset. Mata bener do sumbang naha kunaon nu geulis loba nu bangor naha kunaon nu bangor loba nu geulis jiga namah Mang Emen asa aing hade rupa gunta ganti kasasaha tungtungna jadi cilaka bener teh lagu teh dan nu goreng mesok cicing di jalan dihempayu nya apa kades abdi ge apa nu di jalan teh robos parondo kaluhur you can see bogus di barereuman malah sok nawaran om check in om gitu ke abdi itu teh cireuk mah ustad bisa ari satu mah di aku hareupeun manehna mah ustad alah cenah nya itu ustad nu di TikTok selfie atau emung cenah emung aduh sieun viral deui di lalajoan ulu ustad nana cenah eta dipotona jeung rok ponok mah teh kitu cinta lamun dipoto wayahna tutupan heula ku baligo partai
Aya baligo partai dulu teula, hampurannya bisa aya partai nu leungit baligona ku abdi harita. Tutupan, sok cing teh foto, cepret, aman. Ngan hiji Pak Abdi nanya, da hayang kembali kepada kesucian tong monis batur pidora kaeun wae hirup teh, bagi jujung neraka ka sia teh entau. Cing teh sabaraha eta teh? Cicing heula. Cicing heula. Ulah bakas udon tarik. Cing teh sabaraha lamun wayah kieu? Gope. Cing teh gope teh sabaraha? 500. Cing teh di mana? Di penginapan 150, 3,5 kawa abdi. Oh, mahal. Waktu cenah itu boga duit mah tong datang ka dieu kitu. Cing teh mahal. Cing teh lamun boga duit 2,5 atau 150, kayak tos salat subuh. Hari abdi Rahman Rahim. Ya Allah minta Rahman Rahim nya ahan asian belasan kitu, Pak. Ah cing teh deuk dibijilkeun ah sifatnya ahan asian, kuat khawatir jeung karunya. Cing teh di penginapan mahal, tak urang kumaha lamun di kebon buncis. Aya belah kidul kebon buncis ngan aya saung 2 meter persegi pateni, lamun aya nu pernah ka dinya pasti apal di mana eta tempat. Otak wayahna keur lalaki ulah aya nu unggeuk mesti dituding ku abdi, berat salua. Cicing dina saung 2 meter persegi, cing teh dalain hayang nanaon, hayang mere duit. Ya cing teh aya 150 pikeun. Aduh cenah nuhun om. Heh cing teh sami-sami. Ngan cing teh imah hayang nanya, kunaon bet gawe di nu kieu? Nah, da jeung nyurulung cai panona dibikeun deui duitna. Ternyata teu butuhkeun duit, Pak. Nah, harga diri asa disasaak ku pertanyaan kunaon bet gawe di nu kieu. Nah, huleng eta sim kuring. Lamun ibu ditanya ku salaki jeung ceurik, artinya ibu boga beban anu gede untuk bisa diomongkeun ka batur. Bener. Ternyata si ieu ge mah aya beban anu gede untuk bisa dicaritakeun. Cing teh kunaon make jeung ceurik? Ah cenah kope duit bawa deui alim cenah duk ingkah diduduk kok di calik heula cenah tenang kalem dirobah pertanyaan anak cing dari eneng boga inung bapak tos teu aya berarti yatim hiji cing teh eneng boga caroge kabur tak ieu teh dina HP abdi teh pakades aya ciri-cirina salakina deuk diteangan ku aing di dieu teh geus aya. Lain dia mah culeos pemajikan di ditu kata uan teu diserahkeun teu jadi digantung kunaon ari bapak keladeg deret asa itu di tukang aya teh fotona di dieu. Oh jadi neng teu cantik gaduh caroge gaduh ka mana atuh kabur teu tanggung jawab aya boga anak dua waduh pak ieu masalah hesek inung bapak geus eueuh salah cenah kabur anak dua berarti teranda anak dua bari bodong. Cing teh iya permasalahan anak. Cing teh apa leun? Neng kades yang neng yatim piatu. Uningan udah dipangpang dina data dapodik da sidik sesu penduduk. Yatim teh jumlahna sakieu, tak abdi teh dipangpang nomor hiji abdi pisan. Ceuk oh sok kades barang bere, hampura pak kades ulah kasinggung. Kumaha cek eta jelema? Yah, mun keur kampanye jiga nu hooh, geus jadi mah wadul wadul wadul. Hampura des lain cek urang cek si itu tah. Hiji tah. Cing teh aya di ditu babinsa aya. Babinsa teh cing teh tentara nya. Cing teh apa leun neng yatim piatu? Uningan osok barang bere ka neng saruhana hampura babinsa. Lain cen abdi cek si itu. Cing teh aya di ditu ustad aya ke MUI cing teh aya aya ustad aya nu ceramah aya osok barang bere ka neng pan sidik yatim piatu pan neng teh cing teh dititipkeun ku nabi jelema nu nya ah ka yatim piatu ibarat curug jeung jejangkung osok cing teh MUI barang bere ka neng nih kumaha we kadesna kitu kahampura. Hampura apa yang mau ilahin cek abdi cek si itu. Cing teh aya jamaah pangajian anu malam Jumaah sok yasinan anu malam Minggu geuning marhabaan jeung barjanjian. Huh, teu abdi mah cenah seueur. Cing teh kumaha sifat kaneng osok barang bere? Nyeh, pangajian aya ukur paalus-alus baju, ukur pa hade-hade tiung, eusi ngajian mah wadul wadul. Hampura butong ka sigeung lain cek urang cek si itu tah. Yakin teh mah moal diulem deui. Ternyata ulah jauh ngajungjung tong neang nu anggam nyalahkeun batur hakikat terjadina perkara eta urang teu ancurup kana kasusahna. Bener teu Pak? Andai kata Pak Kades, andai kata Babinsa, andai kata Kuring, andai kata MUI, andai kata rakyat, peuting ieu poe ieu kaluarkeun duit 10.000, ieu nu hadir aya 2.000 jelema, 2 kali 10 geus 20 juta belikeun kana beas. Teangan jelema miskin gara bere beasna, teangan yatim gara sakolahkeun. Moal pernah terjadi gejala sosial seperti kitu, lamun umat Islam ngarti kana sodakohna. Well, matak tong gampang naraka-narakaan din ah.
Cekuring teh heuh cinta saha yang ceurik abdi heuh cinta benernya nu salah teh kades babi sa abdi heuh ampura cintane cinta kedah kumaha atuh abdi ngarah neng eureun mangga cenah abdi rek rireun teh gawe kieu da abdi apal wala taqrubu jinah kuatna gebeg bae naha aya bonon bisa ngadalil jaman eta cinta geuning eta neng bisa ngadalil wala taqrubu jinah tiasa da abdi teh siang mangaos ngan wengi we abdi teh kieu atuh cinta buah jamaah urang. Cinta arek eureun mangga cenah abdi rireun kudu kumaha cinta ngarah neng eureun naha deuk dibubarkeun ku patroli moal bisa dibubarkeun ku satpol PP moal bisa kumaha atuh tikah abdi ku aa takara abdi eureun ngagebong bebeakan budak kasep kudu kawin jeung ungkluk teu sudi anjir matak ieu datang ka dieu teh bilih bade ku pakades mangga. Artina solusi anu hese nerangkeun neraka soal babari nerangkeun salah soal anu enteng tapi solusi ayana awak urang cantang tu urang mampu bener mata tong sok nuding kupur ka batur tong nuding salah ka batur kembali kana awak urang urang nu leuwih gede kasalahan batan batur. Aya Bang Emok Ibu ayo kababan kabeh ya paun kunaon make jeung aya Bang Emok nu salah lain rakyatna tapi nu salah tah ustadna, tah kadusna, tah erwena, tah jamaah pangajianana, tah babin masna, tah babin sana, tah ketua karang taruna udah baban kabehnya lah, tah kadesna, nama kejeng salah, yeuh dameureun eta teh rakyat teh pernah datang ka ustad mamanawian gaduh acis, budak nuju sakola teu gaduh saragam, mana marian aya 500, cek abdi teu boga, leos ka kades cek kades sarua, leos ka babinsa cek babinsa sami, leos ka MUI cek MUI sarua, leos ka jamaah pangajian cek jamaah pangajian sarua, teu mere ka jelema nu keur susah, anu bageur iwati budak parawan nu bawa motor Beat. Bukan nama mau motor Beat abdi apal ngariung limaan tului aremo tului nantung bikin perjanjian aku bersumpah dan berjanji jadi lemun limaan ngararinyem hiji teka bayar mau opat kudu tangu renteng nah kustan lebih ke apal lebih ke dinya pernah nginyem lor. Sok ustad nu mana nu nerangkeun riba renten ria silahkan temenang eta teh riba renten neraka silahkan pak ngan lamun wani ngomong kitu kudu sanggup sa RT datang ka bapak sok atu ari ulah kadinya mah kumane sok kuring tebunan moal teh beak sawah matak dakwah dina poe ieu hese bener naha bagi jeung hese bongan urang na apal kana Quran teu bisa ngajalankeun Quran bongan urang na ngarti kana hadis tapi hirup teu akur jeung hadis bongan urang na dicarek ulah pasea tapi naha ustad gurger wae pasea perang usuli jeung tu usuli perang kunut jeung tu kunut perang 11 jeung 23 tari di dieu loba nu 11 loba nu 23 ah waradul nepuk mah loba nu henteu beuki ka jebrod nya apa geus di lembur abdi ge eta sarua jeung da di urang mah tuh bingung rek balik kumaha tuh sok pecakan ku bapak taraweh jika Arab demal bisa di Arab dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, Anisa 30 juz sepeting tamat tarawih sampai jam 3 ngawal lada jelma tidak ke masjid cobaan di urang tarawih sampai 3 subuh protes isu ke imam rada kelo imam dicarekan ada kuayah nak berdia bisa nusuk ke imaman tong nu penyang-penyang nu ponok akurkan jeng pangabutuh rakyat tapi nu ponok ting ulah lebih kenceng gede. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. Kata mah, wah geledek gitu. Gitu-gitu teuing ulah si negara tengah. Teh eta mah pernah kejadian anu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, Anisa nepi jam 3. Sapoe papinuhan teh dua poe jijingkungan jelema nyari suku. Kalau ditanya, "Mang ngateu ka masjid?" Rada kelo anjir imamna gitu. Urumuy imam eta montong centong imaman di dieu imta hadidu dicarekan eta imam padahal apal Quran kurumuy we jeger bari make tato giling cara ku aing di imaman ari jeger nu dibaca al ikhlas haben 11 rakaat teh kul huwallahu ahad haben eta kul huwallahu ahad allahus samad lam yalid walam bari di edan edan lam yalid walam yuladu gitu. Eta ge aya mun rakaat kagenep hayang Anas ngan poho deui ngareret teu ka tukang geus cenah ana kul huwallahu deui eta cek jamaah lajeng meuceul. Nah, ada jam 8 beres tarawih kuat pada muji pada ngagabruk teu sahangka cenahnya jeger geungi maman mah hade. Inilah Indonesia. Jadi di Indonesia mah dakwah teh kudu di olo. Kartos. Kudu di olo. Teu percaya.
Allahu Akbar, Allah nu Maagung. Lamun bener bapak geus kembali kepada kesucian, modalna Allahu Akbar, leungitkeun kasombongan. Dua, la ilaha illallah, teu butuh pengakuan. Inilah Idul Fitri, kembali kepada kesucian, leungitkeun pengakuan. Mun pak kades, mung diaku sebagai kadesna, mun babinsa, mung diaku sebagai babinsana, mun ustad ge, mung diaku sebagai kaustadanana. Biasa-biasa, teu kudu riweuh. Ah, rada hese nya ilmu kitu angrer mah butuh disebut batur. Ilmu karom, lamun teu disebut teh baeut gini. Eta jelema ibadah haji ka ditu, aya di ibadah haji ngalontar jumroh gini, oh beledog, beledag. Pan lontar jumroh teh sejarah Nabi Ibrahim rek meujit anakna, tuluy iblis datang dibaledog ku keusi 7 kali. Teh teh lalakon lontar jumroh, berarti lontar jumroh teh maledog iblis. Nah, di Arab iblis dibaledog, di Indonesia dikukut. Mana bukti eta teh disebut haji baeut, Lur? Cek tetangga teh Pak Haji, kakara dibayar 10.000. Ayo tetangga sebelah, Pak Haji, Pak Haji, 20.000. Ayo tetangga nunggu kati, lu bersihin Haji, 300 dibayar kontan. Berarti iblis dikukut deh. Kehartos. Nabi Muhammad haji na sabaraha kali, gelar Haji Muhammad, nari urang. Ini riweuh, karena gelar teh yai. Nana gerhana, selesai. Tegudu, kiai haji, nana gerhana, tegudu, tegudu, tegudu. Al-Mukarram, nana, Al-Mukarram horeang asian titah merek. La ilaha illallah, tebutuh pengak. Cicing, la ilaha illallah teh teu butuh pengakuan, sagala rupa terjadi karena izin Allah. Berarti urang nama lain sasaha, tong diaku nu terjadi ka awak urang teh soleh lain urang, alus lain urang, bener lain urang, hebat lain urang, saha atuh kun payakun, Allah nu ngajadikeun kahartos. Telu, walillahil ham, jelema nu kembali kepada kesucian, walillahil ham, teu weleh bersyukur dina hirupna. Gedong sigrong, mobil mewah sabalega teu ngajamin kana katenangan jeung kasenangan. Urang bandingkeun jelema beunghar jeung nu sangsara, hakikatna kasenangan aya di jelema nu sangsara. Nu sangsara mah udud bako, udud di dieu reungit paeh di ditu, da eta pan bakona bau, tapi teu boga panyakit paru-paru acan. Si eta coba nubung hariren ngarokok na, mana bukti itu arudun. Desiun paru-paru, lamun nusangsara ditawaran cintebah kumalam nemot isuk, paduli da urang-urang akhirat, hayang gera balik ke akhirat, nubi ketebuka beban si eta, coba nubung har, cintebah kumalam gera maut isuk, nah siya senemuk kejeng nitah modar gitu, nada. Pek harta ngan kajongjonan dicabut, pek sangsara ngan jongjon hirup dicabut. Ternyata bener, nu beunghar mah barang dahar geus diatur. Daging hayam, kolesterol, daging domba, darah tinggi, daging sapi, sieun antrak. Coba nu miskin sakantet bea ku si eta, jag-jag awakna teh. Init ka dokter, nu miskin panyakitna rorombeuheun. Aduh, dipikir-pikir nyaan pak, mata harta lain jadi kiblat. Ngan lamun ku Allah dibenghar gentong nolak, ngan lamun hayang benghar entong, ngan lamun dibenghar ku Allah tong nolak. Hartos. Da urang mun sok jadi susah teh kumelaan ka hayang, hajat geus sok. Lamun ibu hajat make jeung nabuh wayang, nabuh bajidur, nabuh dangdut. Naon eta ka hayang? Da hajat mah utuh kur butuh 5 rupa, pangantin lelaki, pangantin awewe, saksi, wali, ijab kabul, beres. Wayang golek 60 juta, dangdut 5 juta, bajidor 12 juta, hijikeun 100 juta, beres hajat ngahulang di masjid bari jebleh. Cing teh kunaon bah beres hajat kami mah joget jeung biduan. Kieu geus takdir abah beres hajat loba hutang, kumajik abdi lain takdir bah lebo ka hayang. Kudu bisa ngabedakeun antara takdir jeung kahayang. Kahayang sumberna nafsu, takdir mah sumberna Allah berdasar kapangabutuh umat manusia. Walillahilham, selalu bersyukur ka Gusti. Naon ai syukur ngamanfaatkeun nikmat cocok jeung kahayang. Lamun pa kades nikmat jadi kades, tah cocokkeun jeung kahayang Allah. Pek jadi pejabat silahkan dakwah dengan cara pejabatna, pek jadi ustad silahkan dakwah dengan ustadna, pek jadi polisi silahkan dakwah dengan polisina, pek dakwah jadi babinsa silahkan dakwah dengan cara babinsana. Mata kirup tong pacorok kokon. Membaca undang-undang TNI. TNI pun wowong. Lamun mapah ge pan TNI maju bledog kitu TNI. Coba ustad, mapah teh kudu kieu ustad. Punten kalangkung kudu kitu tah ustad. Lamun TNI polisi kudu kitu tah. Mata maca undang-undang ge ku TNI.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai diberi kemanusiaan dan diberi keadilan dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. TNI, coba ku kiai. Unang, kurumoy unang RT bari mau proposal masjid. Mata kudu cicing dina fungsina masih. Tong sirik ku harta rezeki batur, tong panas ku harta batur, gerak cicing dina takdir masing-masing. Kakara tuh tukang son jeung ustad Bandungan numpang capek-capekna tukang son menerkeun mixer. Mangul eta, mangul ieu, tapi naha bayaran gede ustad katimbang tukang son. Laras tukang son. Aya panas tukang son, lamun panas gini pareumah. Teu diantep we. Matak ge mah Pak Panitia agungan teh tukang son. Kene ustad mah bubukna ge teu nanaon. Teu nanaon. Tukang son sing gede. Hayu we amek tuh, heuh cenah bener eta omongan si ustad, ayu ustad cenah pirage ngomong kitu. Kuat anjir gede bayaran ari urang cenah kuat capek rungse ribuh tonu kuat saeutik bayaran berarti panas talamun tukang son boga panyakit panas tuker atuh tugasna sok tukang son naik kan dia dekul ceramah abdi menerken mixer dua nana bakal ancur son sistem di omeku abdi beredung nu ceramah butut mustami komplain pak kades amek pak teu cocok jeung fungsina masih. Sokatu Idul Fitri kembali kepada kesucian. Allahu Akbar tong sombong, la ilaha illallah tong butuh pengakuan, walillahilam selalu bersyukur dina kahirupan supaya bungah jeung bahagia. Ibu ada orang di ari ada orang Cimaung rada anggang. Tong ya nyebutkeun sapan. Nah ari bapak nyebut setengah jam teh bari 13 jam geuning eta. Pak MUI, Kak Abdi, anggap adunya anak, Pak. Bapak Babinsa, Kak Abdi, anggap rekan. Malahan di Ciamis, Abdi punya rekan di Cimaung, Pak Joko. Ayuna, anu ayuna di Polres Ciamis, tadi nge WA bagian reserse tentang narkoba. Ah, ya, Pak. Balan kuring, ya, tadi nge WA titipkan, cina Abdi, ke orang Ciamis, siap, cinta Pak Joko. Pak Joko, namanya, Pak. Balan ke di Cimaung. Nah, Bapak tong hayang apal Abdi, saha Abdi, antam tong apa. Tekudu di korehan dina Google, tekudu. Tekudu tiangan dina YouTube, komo di koreh dina wadah jarian entong. Pokona mah jelema we abdi mah tekudu riweuh. Nya. Bapak MUI anggap abdi teh anak, Bapak Ketua Karang Taruna anggap abdi teh junior, Bapak Kades da abdi ge guru ti Kades naon guruna? Guru waneun tina bidang pamarentah. Lamun Pak TNI guru abdi dina bidang kadisiplinan, lamun Bapak MUI guru abdi dina bidang kacerdasan jeung kabersihan hate. Naha MUI teh ustad nepi ka rido keneh ngupingkeun merek saperti kieu. Artina ieu teh hate nu pangjembar-jembarna nalika ustad daek di papatahan ku ustad inilah nilai hakikat anu tertinggi. Bener teu, Pak? Rata-rata ustad di papatahan mungeun teh. Ream, anjir orang dia lebih bisa katan maneh gitu teteh. Ternyata Bapak MUI nagong Pak ngupingkeun ceramah abdi berarti teh kalayahan hate mata guru keur abdi yang abdi ge entong bisa ukur nyecian tapi abdi ge kudu bisa jeung dicician. Ibu-ibu ge ieu teh guru abdi dan bidang rumah tangganya punya ibu nu lebih kabar retah kieu pangaosan betah ibu geura balik gitu. Tuh asli Bapak Kades anak, Pak MUI anak. Gini kurang teh dulur Pak, da Ciamis mah Jawa Barat kene matak abdi ngomong ku Sunda teh sadar di Jawa Barat. Lamun abdi di Jakarta mah ku Indonesia. Lamun abdi di Ciamis ngomong ku Indonesia, kacau. Awas jangan main sisi sawah nanti dikejebur tah eta kacau. Awas jangan main sisi solokan palib keh tah eta kacau. Ai kurumuy eta akina euy cucu kake dicari-cari gok di beuki kacau. Lamun kuring ngomong ku Arab, ibu jangar kuring liur. Lamun kuring ngomong ku Inggris, in the name of Allah, the merciful, the compassionate. Ngartos teh ibu. Abdi gimana ngapalkan ti maghrib jeng teu bisa dibalikan deui. Matak ditepikeun ku budayana, ditepikeun ku Sundana. Ternyata sarua urang teh darah-darah Sunda, Siliwangi artina Siliwangi, sili sengitan, sili asah, sili asih, sili asu. Bapak ngaku dulur ka abdi, abdi ngaku dulur ka ibu, anggap abdi ayeuna ka ditengah nganjang, berarti ieu teh keur kadatangan ku dulur, wayahna ayeuna bade wangsul, bahananlah, da jeung dulur lah jeung dulur.
Abdi boga indung, abdi boga bapak. Tadi gecing teh mah wayahna abdi rek angkat ka mana maneh deuk ini teh ka Sumedang. Nu kadua ka mana ka Ciamis. Oh, salam baktos cenah ka Pak Kades Ciamis. Kitu tadi teh saur pun biang. Ai kamari cenah maneh bawa naon? Ranginang, ti mana ti Tasik. Ai Dodol ti Garut. Ai Borondong ti Majalaya. Ari ieu teh Ciamis cenah naon? Teuing cenah mah teu apa. Tak kira-kira naon tadi Ciamis, Ibu? Galeno cikan ke dina dus rek ditempo lamun bener aya berarti Ciamis lamun eueuh da ngawadul hirup teh engke abdi wangsul jam 3 subuh pun biang mah jujur tara kulem kletrek moga gentulak pun biang nyabak na kursi siti emak nah hatu kulem nungguan maneh emak hariwang lewas pun biang makan mobil cing teh ari maneh cenah ti mana ti Ciamis nah cenah teu mawa ciri gitu. Cing teh naon mah cirina? Lamun bener cenah anak mah geus pangajian kudu aya ciri. Boa maneh teh ngadon ulin ka Ranca Buaya, boa maneh teh ngadon ulin ka tempat wisata. Demi Allah sih teh mah pangaosan kudu aya ciri. Teh cing teh naon cirina? Dusta, dusta ciri. Pak lamun abdi geus pangaosan, jadi lamun ti dieu eueuh dus, bahaya gede nyari do abdi disarekan. Bisaan. Hadirin kaum muslimin, sakitulah nu kapihatur bobok sapanon carang sapakan mugi agung cukup luhur jemar siampurana para leun anu kasuhun meninggali nu dipamrih hampurna katada luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawang na kabagjaan kembang sinetik sedebaran sari tutup lawang si kota ka aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.